Gas anu ngandung racun kaseuseup opat urang di Kabupaten Cianjur tilar dunia nalika aya di jero sumur anu jerona 8 meter. Petugas gabungan kawalahan nalika ngaevakuasi korban anu opatan lantaran hawa tina gas di jero sumur teh kawilang tarik. Tah ieu petugas gabungan anu keur ngaevakuasi opat layon anu dirong nyeseup gas anu ngandung racun di jero sumur anu jerona 8 meter di Desa Gasol Kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur. Eta kajadian teh mimitina karandapan nalika nu boga sumur boga karep ngomean mesin pompa air anu ruksak di jero sumur. Tapi nalika turun ka jero, hawa gas anu ngandung racun teh tarik pisan tepi ka ngabalukarkeun korban ti gebrus ka sumur. Sedengkeun tilu korban sejena tadina niat rek nulungan saurang-saurang turun, tapi pamustunganana korban anu tiluan geti gebrus ka sumur tepi ka tiwasna. Evakuasi anu dilakonan ku petugas gabungan nyahareup pandareged lantaran bau gas anu ngandung racun teh kaci dan nyegak, ngabalukarkeun tim gabungan kawalahan tepi ka kudu tarap tipisan. Tepi ka pasosore kakara hiji layon anu bisa diangkat. Sajroning kitu, ketua RW di eta tempat nembrakeun mimitina nu boga sumur rek menerkeun kompaan cai. Ari nu tiluan narungguan di luhur sumur. Korban kahiji labu, satuluyna korban kadua turun rek nulungan. Tepi ka korban katilu jeung kaopat ge turun saurang-saurang. Pertama-tamanya itu yang punya sumur, namanya Hada. Dia kan lagi betulin sanyo, itu jaraknya dari sekitar 1,5 meter ke bawah. Kan dalamnya itu 8 meter, ternyata dia ketarik sama gas dari bawah, gitu kan. Dia jatuh, pas dilihat sama temannya, ternyata dia nggak ada. Dan dia langsung turun, coba untuk bantu, dia juga sempat ketarik ke bawah. Yang satu lagi nyoba juga membantu sampai yang keempat, gitu kan. Yang ketiga itu ngebantu, dia ketarik juga ke bawah. Heri Setiawan, Bandung TV.